Sepertinya ada yang berbeda di sini. Wih, Ciwidey sekarang mah. Wah, ya mah Pak Dedi, gara-gara Pak Dedi sih kan mah. Ciwidey jadi sararaang dia guys, tingali aya PJU-an aya nama. Nah, Pak Dedi nya pot gercep pisan. Sekali dua kali ngelewat ka dieu langsung ditindak ya. Wah, hatur nuhun pisan ieu mah. Caang pelebah dia teh guys aya nama.